Ulah lamun usum lebaran jelema nek pariknik ka laut ka basisir ngindomie ge jadi 40.000. Ulah. Sabab naon? Sabab engke jelema moal datang deui. Bener teu? Mending kene saeutik mayeng daripada loba ukur sausum. Benar. Laut-laut na ulah aya deui nu ngalaan deui pasir di laut. Eureunkeun penambangan pasir di laut. Sabab naon? Sabab karunya ieu nu ngalalauk kudu mingkin tengah, mingkin tengah. Kulantaran mingkin tengah, harga bahan bakarna mahal. Ninggang anu rakyat leutik teu kabeuli parahu gede. Akhirna nganggur, ngajentul, ngahulu balung, ngahuleng ngaraga meneng, bingung nu teu manggih tungtung, susah taya papadana, boga pamajikan kabur di bawah tatangga. Ngarti, ngarti. Atuh barudakna kudu kumaha barudak urang. Hei barudak mane can waktuna make HP tong nyarooh HP. Can waktuna make motor tong waka nyaroo motor. Can waktuna keluar peuting tong waka keluar peuting. Gera balik ka dirina, gera mulang ka asalna. Atuh na aing jadi ngadalang gitu.